Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang nana pamajikan teh Susan ngajawab salam nasi ganu kabulusan. Saya doakan yang jawab salam saya semoga dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala aidan, man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'. Madane wallahu wa rasuluhu a'lam bil muradi wa i'rabi. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja kehadirat Allah Azza wa Jalla, yaitu Zat yang Maha Kuasa yang telah menciptakan seluruh alam semesta dan seisinya, yang termasuk di dalamnya ada manusia dari ibu-ibu dan bapak-bapak, para pemudi dan juga para pemuda. Puji yang pasti selalu mengawali di setiap kali kita mengkaji, yang mana puji ini adanya dalam hati sebagai penghias diri. Marilah kita panjatkan kepada Zat Ilahi Rabbi, yaitu Zat yang Maha Suci, yang mempunyai sifat mukhalafatul lil hawadith, yang bahasanya dalam kalam ilahi laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis samai. Syukur anu luhung mangga orang sami-sami panjatkan kehadirat Allah anu Maha Agung, yaitu Zat Allah anu parantos maparinan pitulung, Zat Allah anu parantos nyiptakeun jelema teh mimiti orang kota nepi ka orang kampung, teh mimiti anu peneh nepi ka anu jangkung, teh mimiti anu pesek nepi ka anu mancung, teh mimiti anu genut nepi ka anu rengkung. Shalawat beserta salam yang timbul dari hati yang paling dalam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan alam yang senantiasa akan menjadi rahmatul lil alam, yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarram, Bapak pengatur waktu, pembawa acara yang saya hormati dan semoga Allah muliakan, Bapak alimul ulama, Bapak kiai, Bapak jenengan, guru-guru kita yang sama sangat saya hormati dan semoga Allah muliakan, Bapak aparatur pemerintahan dari mulai bawahan sampai atasan yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat saya yang sama sangat saya hormati dan semoga Allah muliakan, Bapak-bapak beserta ibu-ibu, para pemuda, para pemudi yang saya hormati pula, terutama kepada para panitia keluarga besar Kebun Kalapa yang begitu antusias untuk terus memajukan Islam, menggembor-gemborkan Islam supaya Islam terus maju dan berkembang. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, keluarga besar Kebun Kalapa bisa menyelenggarakan acara thalabul ilmi itu patut kita ajungkan jempol, sebab ini yang pertama digemborkan oleh para pemuda. Amin. Semoga ini menjadi salah satu wajah untuk kita untuk menerapkan ilmu pendidikan dan menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sing semangat ada pemuda teh. Waktu zaman dulu para pahlawan, kenapa mereka bisa merdeka? Salah satunya adalah semangat.
Pasukan siap. Maju, tembak, tuh, payah. Coba kalau para pemuda nggak semangat. Pasukan siap. Maju, tembak, dor, amal mati. Makanya salah satu semangatan ini kita patut acungin jempol, dukung oleh kita para orang tua, para alimil ulama, para aparatur pemerintahannya, dukung sebab sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Bapak Soekarno, berikan aku 10 pemuda maka akan kugoncangkan dunia. Ini salah satunya contoh untuk kita para pemuda pemudi yang ada di kebun kelapa ini, mudah-mudahan menjadi salah satu wadah untuk kita untuk mempertebal keimanan kita. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Namun sebelumnya, karena selaku manusia biasa yang tidak pernah luput dari salah dan dosa, al-insanu mahalul khata' wa nisyan. Kumargi gitu sim abdi badana dahala diapunten kasadayana ka bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat nu sami hadir. Bila aya dosa agung, dosa alit, dosa karos, dosa nu teu karaos, pamugi ti sisim abdi mati luhur sa ujung tetu di hadap sa usap sapatu, ti gigir sa ujung kuku jeung di tengah nu sabade mutu, nedak dihapunten kasadayana. Bade ngapunten Bu bade. Alhamdulillah salamsulna bila aya ti hadirin wal hadirat nu sami hadir kasim abdi insyaallah. Wal kantos disun kendi etuling bebas wal dacadak sampai ka yaumul kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Dina raraga naon cenah Bu ieu teh? Maulid, muludan. Boleh lah, mau perkataan apa juga boleh. Tapi pada intinya adalah dalam acara tolabul ilmi. Namun hati-hati Ibu, yang namanya tolabul ilmi beda dengan tolabul dangdut. Beda dengan tolabul wayang golek. Kaluang di lemur saya, ya, kaluang di lemur saya tatangga teh sesupar campur lamun ari katolaban. Pan ayeuna teh kang tolaban, hayu ah. Kumaha jawabanana? Mane ngeureul. Ieu teh kaluang di ditu, tapi di dieu alhamdulillah begitu kompak dalam rangka tolabul ilmi. Kompak alhamdulillah ieu lamun dihitung leuwih ti 1000 meureunna. Nah, ini salah satu antusias kita untuk selalu mencari ilmu supaya kita memperoleh keilmuan yang tinggi, memperoleh keilmuan yang luas untuk bekal kita di yaumul qiyamah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngan kacek nate kieu Bu dina talabul ilmi mah wayahna apapun yang nanti akan saya sampaikan mudah-mudahan sing aya manfaatna kanggo sadayana. Amin. Sebab yang namanya tolabul ilmi atau ayeuna diselenggarakan seperti ayeuna disebutna muludan, ulah unggal tahun muludan, rajaban unggal tahun, tapi nggak ada hasil sama sekali, percuma. Padudan mah padudan. Nah, orang Jampang bakar, tong digere-gere. Di bako mah henteu, muludan mah unggal tahun gesok muludan, tapi di warok mah henteu. Rampadan mah rampadan kuluk suuk dina blek. Rajaban mah unggal tahun gesok rajaban, tapi anger we salat subuh mah ngeblek gitu. Mata ulah sampaikan itu tandanya nggak ada hasil sama sekali. Mata mudah-mudahan sepulangnya kita dari sini mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi wayahna lamun aya tatangan teu hadir ka dieu hek nanya ka ibu, jelaskeun apa yang saya jelasin di sini, jelaskeun deui ku ibu. Siap? Siap Ibu siap? Jadi ulah sampaikan cara orang Jampang. Kumaha teh penting teh pengajian teh? Biasa we gitu geningan. Itu enggak ada hasilnya. Jelasin. Nanti mah jelasin ke keluarga kita, itu tandanya ilmu bermanfaat. Insya Allah. Ini dalam rangka talabul ilmi, dalam rangka maulidan. Muludan, boleh. Ini sudah tersebar di mana-mana disebutnya muludan. Sebab kenapa kita sampai memperingati, merayakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebab tidak sedikit di zaman sekarang orang-orang ada suatu organisasi, ada suatu perkumpulan yang sudah melarang yang namanya pengajian seperti muludan. Ada.
Jangankan di kampung, di kota juga banyak. Mulah muludan, ulah rajaban, ulah tahlilan. Atuh ulah muludan, ulah rajaban, atuh ustad nganggur mereka. Si atuh cek urang mah ulah muludan, ulah rajaban. Si sesakeun tahlilan hiji wae mah lumayan eta leutik-leutik ke proyek eta. Pan sok aya arep-arepeun eta teh naon ATM. Naon ATM teh artos tinu maot lumayan eta teh. Samantak di dinya. Itu mengapa sampai mereka sampai membid'ahkan, sampai tidak boleh ada pengajian karena mereka tidak mengerti alur bahasa, alur katanya. Di sini ada kata memperingati, awas. Jadi perlu, makanya tadi juga harus ada hasilnya. Coba ini didengerin, ini diingat-ingat oleh kita. Ada kata memperingati, awas. Di sini di dalam kata memperingati ini ada 3 makna yang mesti kita ketahui. Yang pertama, di dalam kata memperingati ada yang diingat-ingat. Aya nu diingat-ingat. Yang kedua, ada yang diingetin. Aya nu diingetan. Yang ketiga, ada yang punya ingatan. Hiji, aya anu diinget-inget. Saha anu dina poe ayeuna dina detik ayeuna nu diinget-inget ku urang? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus diingat-ingat? Sebab supaya bertambah kualitas cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah bertambah cinta kepada Rasul, maka insya Allah apapun akhlak pribadi Rasul pasti ku urang diturutan. Sebeda seperti ayeuna jelema atau anak muda atau kurang kali kurang terlalu cinta sama sinetron, terlalu cinta sama artis sinetron, pasti segala rupa nu dipakai ku artis sinetron diturutan. Kenapa? Sebabnya karena terlalu cinta sama artis sinetron. Contoh zaman sekarang sudah semarak, nggak di kampung, nggak di kota, ada tuhnya. Cek ini eta teh si boy teh. Allahu Akbar. Awas. Nya ulah teh ustaz nempo si boy. Niga aya di parogan mah tipina. Jadi jangan sampai kita berat sebelah. Pan urang mah pinter hungkul ka budak kopolotot, hungkul ka budak sigan heueuh. Mati setekan itu. Ari inung nakieunya kan remote. Jadi itu di dia di tempat beda. Jadi itu maka itu. Nah, makanya saya mempunyai syair ada untuk peringatan untuk kita. Hati-hati di televisi ada program orang Yahudi, acaranya seru sekali, tapi mengganggu anak ngaji. Benar? Kaganggu anak ngaji, kaganggu. Lamun anak ngaji nggak kaganggu, Ustaz ngomong. Ustaz ngomong, kumaha Ustaz ngomong nak? Aku takkan rela ya Ustaz. Bila kau tinggalkan, ada budak ngaji nak kalah labur nempo si boy. Udah spy oke si boy nak. Nih kata cenah ustaznya, ho cenah adik itu. Ayo beren ustaznya sok nempo, tara, uing mah tara nempo, ngan sok ngalele ti udah setengah mah. Awas, saya tidak melarang. Awas nih. Saya tidak melarang, tapi jangan sampai kita sampai berat sebelah. Silakan nonton sinetron, tapi jangan sampai kita lupa akan ibadah kita. Sebab kalau kita sampai lupa akan ibadah, terlalu cinta sama sinetron, terlalu cinta sama artis sinetron, wah bahaya menghadapi di zaman sekarang. Maka pertebalah cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Salah satu yang dicontohkan oleh panitia ini adalah untuk terus mengingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita cinta kepada baginda Rasul. Ini salah satunya. Tadi oke lah mencinta ke artis sinetron pasti segala rupa ditulisan. Contoh budak pemuda, kawan budak pemuda itu terlalu cinta kasih Abah Rama. Apa arti Abah Ramanya? Bapak nasi ayatkan udah ini. Terlalu cinta kasih Abah Rama, tinggalin berita kasih Abah Rama. Tato di dia. Terlalu cinta kasih Abah Rama, diturutan ditato ke budak pemuda di situ. Halus ketika budak teh serem make tato. Oh, budak di situ, budak di Jampang di situ. Di dia kan hanya kal dina leungeunna di dia tato nate kemang. Mantap na saya diomongan.
Yang serem sih, serem kan eta dina leungeun tato kemang. Pak Ustaz, jangan lihat kembangnya, nih akarnya. Oh, tidak lewasan. Itu terlalu cinta sama arti. Coba kita pertebal cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya nurutan akhlak pribadi Rasul. Ini salah satu cinta kita kepada baginda Rasul. Begitu banyak antusias dari kebun kalapa, keluarga besar kebun kalapa untuk selalu mempertebal keimanan, untuk selalu mempertebal cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya mulai dari detik ini, jam ini, waktu ini, niatan dina hati untuk terus mempertebal cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niatkan dina hati. Separuh nafasku ku hembuskan untuk cintaku, biar rinduku sampai kepada engkau Rasulku. Dehnya mulai dari sekarang. Genahan. Oh, segenahan yang nyebut genahan sampai kaca. Ini salah satu contoh dari panitia untuk mempertebal keimanan dan cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nyata aya anu diingat. Yang kedua, dari kata memperingati maknanya itu aya anu diingetan. Naon saha anu diingetan nyata kunaon sabab nama ke urang kudu diingetan? Sabab hiji urang mah ngaku jadi jelema poho. Ngaku. Tahun kamari aya mulu dan di dieu. Ustad nerangkeun naon? Saterah nyareng kitanya gitu. Cing cirining eta teh pohoan makan diingetin deui. Yang kedua, untuk mempertebal keimanan kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mempertebal keimanan kepada Allah dan Rasulnya. Sebab Bu, Bapak, kalau kita menghadapi kehidupan di zaman sekarang tanpa keimanan kepada Allah, cilaka. Akibatnya kalau kurang keimanan, masjid kana rosok. Tempat ilmu saat. Akibat apa? Kurang keimanan. Kalau masjid kosong kantun ke arah yang tamu, Allah murka. Allah menurunkan bencana. Tong jauh-jauh. Ayeuna geus ngadeukeutan. Kamari di mana tah? Di Cidolog eta teh makana Iqra baca. Ayeuna musibah menghadapi kita, musibah datang kepada kita, bencana datang kepada kita. Iqra titah maca, introspeksi diri. Urang panen teu hasil, baca. Panen teu hasil teh baca, tapi kaluang urang jampang mah lain kalah introspeksi diri, kalah amek-amekan, kalah nyalahkeun ka Allah. Aya panetana teh nya, tatanena teh, parena teh kubeurit, kalah amek-amekan, lain introspeksi diri, lain kalah bersyukur, eta teh cing cerining nyaah meureun Allah teh. Lain kalah kitu, kalah amek-amekan, mun jeung galengna sakalian. Lain kaluang di ditu amek-amekan eta cing ciriring cara daek maca sok dimulai ayeuna baca. Mengapa bencana sampai datang kepada kita? Mungkinkah ini kesalahan kita juga? Makanya sok resapi punten ka para kiai, ka para ajengan anu aya di kebun kalapa, punten ieu anu tangtung di dieu lain kiai lain ajengan. Namun cek dina peribahasa mah sanes kiai sanes walungan tapi daun hiris anu ajar-ajar. Iya teh anu berdiri gede teh lain kiai, lain ajengan tapi artis anu juga kasasar. Nah, makanya ada sebuah lagu, ada sebuah syair anu kudu ditengetan ku urang sadayana nyaeta kamakola Roma Irama bidangdutiha rawahu soneta yang berjudul Baca. Mangafru. Kenging teu. Meunang. Oke. Mana tukang musik teh cenah? Oh gitu, mangga atuh sok kalinya. Mangga. Ieu teh tengetaneun urang punten. Punten tengetaneun urang. Nih keur tadi Bu, tengetaneun urang, resapeun urang ayeuna geus deukeut-deukeut di Cidolog. Ayeuna buah engke mah ka urang.
Jangan sampai ini terjadi, bencana sampai terjadi kepada kita. Makanya dari mulai sekarang pertebal keimanan kita kepada Allah dan Rasulnya. Mangga tengetan dia sebuah syair di Rawahu Sonetas. Heula teh sok sok hari di maneh nu nyawer eueuh. Iya mak, punten. Kamari mah di Bandung, karak desa bait, geus holongprong, geus menang 2 juta. Kenaik teh nanyakeun oge sabereuti. Kamari teh, ieu di dieu mah hare-hare we. Oke sudah ngelakuin keduanya. Heeh, sok lah. Gunung-gunung heula kan biasa namai ka ustad mah kara dieureun kewe petarahir kitu nya. Ieu teh sebuah lagu punten. Eta mah ibu titah ngalengekeun, titah tengekeun resapi kudu minang meresapi euy sekali-kali mah tong meres muning wae meresapi. Kita sebuah syair untuk tenetaneun urang. Sebab naon bencana geus datang ka urang. Geus deukeut-deukeut ieu di Kabupaten Sukabumi. Ieu teh titah maca, urang teh introspeksi diri. Boa ieu teh sebagai musibah. Makanya idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sok, jikalau Anda mendapat musibah, jikalau kita mendapat musibah, maka ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bentuk musibah rupa-rupa bu. Leutikna ditajong eta musibah sanes eta ditajong. Berarti dia oge kudu ngucapkeun naon? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lain anu dileuweung anu disebut teh belatuk ditajong. Waduh, wah, jauh eta. Sok ucapkeun ayeuna ditenetkeun di ayeuna. Berarti lamun urang ditajong, belatuk ditajong inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tah kitu jadi ibu balik di dieu. Belatung ditajong gak ingat karena pepatah ustaz teh oh kudu maca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cek ibu teh barang ditewong teh aduh awur-awuran bedul eta mah suluh hatimah kitu. Nah, idza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu yang kedua. Jadi panitia mengadakan acara seperti ini tuh yang kedua nama aya anu diingetan saha nyaeta urang sabab ngaku urang mah jadi jelema pohoan supaya terus ingat-ingat terus. Yang ketiga naon aya anu boga ingetan. Saha anu boga ingetan? Para panitia. Sebab sakeutikeun tidak segampang membalikan telapak tangan untuk terlaksananya acara ini. Butuh biaya leres. Butuh segala rupana. Contoh pan ieu ge panggung tingali make dibungkus sagala rupa papayon. Ieu teh lain perkara anu murah lain. Pan sagala rupa ge make duit, meuli samangka make duit, tuh meuli kuehna make duit terus deui tuh. Oh, naon itu anu bulet-bulet. Hah? Oh, eta ge make duit. Ieu ge saya minum make cai, minum mah kumaha minumna make duit. Pakai cai, dia saya minum teh. Nah, ini salah satu bentuk antusias para panitia untuk selalu membesarkan nama baik yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten, sebab tujuan orang mengadakan acara seperti ini teh tandana tasyakur bi nikmat. Syukur atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah, yaitu diciptakannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkat lahirnya baginda Rasul, kita dikeluarkan dari zaman jahiliyah ke zaman ilmiah, yaitu zaman sekarang. Makanya kita terus mengingat sebab Nabi teh geuningan khotamin nabiyyin, panungtung sakabeh nabi, teu aya deui nabi selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun detik ayeuna, menit ayeuna, jam ayeuna aya nu ngaku-ngaku nabi, aya nu ngaku-ngaku menang wahyu, waduh, tong diatan tangkep di ayeuna kene. Waduh, tidak ada lagi nabi selain Nabi Muhammad, khotamin nabiyyin.
Iya mah deket-deket Bapak di Kabupaten Sukabumi, tah di kecamatan saya, aya nu ngaku-ngaku menang wahyu, aya nu ngaku-ngaku nabi, saha Sumarna. Aya ngaran Sumarna di dieu. Lain dari Sumarna di dieu. Di ditu Sumarna eta ngaku-ngaku jadi nabi, tina ngaranna oge teu ngarti. Coba nabi mah coba sok dina sholawat geunaheun, ya habibi ya Muhammad. Coba eta Sumarna diganti. Ya Habibi ya Sumarna. Ada segenahun. Segenahun. Jadi pertama di sini kita begitu yakin bahwa Nabi kita adalah Nabi yang terbaik. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ini akan menolong kita nanti di yaumul qiyamah. Amin. Mudah-mudahan orang diakui sebagai umatnya. Amin. Yang selanjutnya ini menunjukkan bahwa kita ingin mendidik dan membina keluarga kita supaya jadi keluarga yang soleh. Kita memperoleh anak-anak yang soleh dan solihah. Ibu pada naros hoyong ngagaduhan anak soleh bu. Bunga lamun kira-kira orang ngagaduhan anak soleh. Bunga sok gerak bisa percaya sama dia aya sekolah dinya aya. Sok nalalar baru dak kaluhur. Asok tara biasakeun sok di dunia teh cenah nalalar baru teh kaluhur kaluang di sayang mah di Jampang mah baru teh dipanggil ku MC na teh mangga ayeuna disangakeun ka Ujang Yusuf jadi biasakeun jadi anak anu soleh langsung budak teh teu gempeur teu sing nyekelan mik sabari kopean dendeng eta budak Ujang Yusuf teh ieu sabari gagaro ningalan dina panggung teh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu ya isim abdi Ujang Yusuf pada nalar bahasa Arab. Maka kalau pinggir ku sadayana. Baitun imah babun panto sholat di imah segala katempo. Tuh bener. Mantap wayahna Bu, Pak. Ku budak oge geus disiniran dengan sholat di imah segala katempo. Jadi wayahna we keur Bapak nya. Masjid teh tong kantun ka agreng tamu pek eusian berjamaah lebih gede pahalana oge. Ieu mah hayo ngajuru. Sok eusian masjidna pan urang mah nyetak kitu teh we bawa di anak teh. Urang mah pinter mepolotot hungkul ka masjid teh ka ditu. Ari bapana cicing wae kalah make kolor. Tungtungna mah dibalikeun ku budakna da bapak kita salat. Nya. Amit-amit pantar kitu. Lamun urang hayang boga anak anu soleh, pinter ngaji, pinter sholat, berarti indung bapana heula anu kudu sholat. Soleh, indung bapana heula. Contohan, budak hayang pinter ngaji, contohan ku kolotna pangheula na ngaji. Pan ieu mah kumaha? Ka budak manita ngaji, indung nama nonton TV. Bapak nanya gitu deui henteu beuki kana ngaji mun disamper pangajian alasannya disampean secara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge diteang masjid mushola corencang tiluan ge ejem pihang ya nangis. Mantap Bapak DKM jadi aya Bapak DKM di dieu mere hayang loba jelema di jero masjid sing loba we nyentihang di jero aya mah nu musian eueuh sudah sing loba we nyentihang atuh di jero pan kitu ieu mah ampun eta ka pengajian eta kana ningonan aya ningonan di aya sok kesian ku ibu kita bapak tuh Pak Ustaz mah geus gerewekan deui geus asolatu di hayu ka masjid ka ditu gitu eta istri solehah ka nitah ka nu jadi salaki teh pan ieu mah diantep salaki nonton TV sepak bola teh lain ulah eta ge ngan ulah sampaikan katinggalan tadi pan ieu mah rajin disamper ku tatangga arek ningonan kalah adat-adatan mang hayu pan ayeuna teh ningonan caduk mungku karam dempak udah ka masjid deui ya kan. Oh nya kunaon sentimen kaya mah sangeup kan amak teh kaya eta mah nya kunaon make amak ka kiai unggal ngaji ngan hayo we ngomongkeun deui cenah mah teh aya nu kitu di dieu aya ampun kurang kumaha kiai mah sabari nungguan mustami sabari nungguan jamaah sabari nadoman bapak perhatian cek kiai sabari nungguan mustami penting ieu pangajian
pek geura-geura datangan sabab ieu kewajiban. Kuno amak mah dijawabna teh lain ngagerewek ti imahna teh dibukakeun lawang pantok eta oge aing nyaho. Puting ieu pangajian. Tapi aing mau datang mun sia nu mah tahan tutupan deui we iya eta. Ayah. Masuk surga di rumah. Awalnya. Nu ngaku di dia mah. Awas, jangan sampai kita seperti itu. Sok kesian masih kita berjamaah nak. Sing sieun mu bencana tadi geus ngadeukeutan ka urang. Sok tempat ilmu na kesian ku urang. Makana contohan da urang teh hayang ngagaduhan anak anu soleh. Genaheun anak anu soleh mah Bu. Tongge dina dititahna ibu, anak anu soleh mah karep dipanggil geus geunaheun. Leres. Yang Yusuf bulan teu. Geunaheun. Cobi pameserkeun asin emak, mangga emak. Geunaheun. Beda jeung anak anu teu soleh. Sok, tah deui. Ieu irung, ieu bibir. Beda anak nu teu soleh mah karep dipanggil jeung geus geunaheun. Urang mah lentong geus geunaheun. Yang Yusuf, oi. Nah. Apan emak teh jeung bapak keur panen dilepat ieu atuh pang nangungkeun sakarung we. Salah nyanyi pan marerang jeung majake. Subhanallah, ini yang perlu kita hati-hati ini seperti ini Bu. Makanya contohan ayeuna ku ibu sareng ku bapak insya budak mah kos kacang. Wayahna tuturusan nu euceug sing lempeng sing alus supaya eta kacang nuturkeun age nu hade. Budak lamun hayang boga anak anu soleh berarti indung bapana heula anu kudu sol. Mantaknya ieu salah satu wadah untuk kita untuk terus mendidik dan membina keluarga kita, untuk membina anak-anak kita supaya jadi anak yang soleh dan solihah. Bagus ini kesemangatan pemuda-pemudi dari kebun kelapa. Beri tepuk tangan untuk para pemuda ini. Dukung makana ku para aparatna, ku para kiaina, ku para sepuhna sadaya dukung. Ini salah satu semangat pemuda untuk terus memajukan Islam di Indonesia. Insya Allah. Makana ini salah satu memperoleh ilmu yang bagus. Didik anak-anak orang supaya jadi anak anu soleh. Makana minimal Bu, punten. Ieu pan urang teh hayang anak anu soleh, jadi minimal lamun urang dina ngabini, dengekeun. Di mana urang keur ngabini jeung bapak budak, eleh jeung bapak budak nya punten. Ieu masih kana aya, ieu sebab ber 17 tahun ka hijir ya. Jadi wayahna lamun keur eleh jeung salaki tong jang digapruk. Wayahna sok apapun yang diajarkan oleh baginda Rasul, da urang teh cinta kepada baginda Rasul, sok laksanakeun minimal wudu heula atau. Alhamdulillah geuningan di dieu mah balah lager, tos beres kitu salat sunat heula asok. Alhamdulillah hebat. Dina ngawadul mah. So, pan ieu mah teu pikir depan kudu jadi salaki. Ma, apa? Kemon. Wah, kayak buah jelong teh. Ampun, eta boten pasuk ka tengah dorok-dorokna dah. Awas tong jadi gaduh. Sok laksanakeun apa yang diajarkan oleh baginda Rasul. Wudu heula, salat sunat heula, pan engke teh. Nalika kitu teh lila kulila ke pasti engkena teh hamil teh selama berapa bulan Bu? 9 bulan urang teh ngandung. Insya Allah, lamun orang terus dilaksanakan apa yang diajarkan oleh baginda Rasul selama mengandung, sok biasakan baca bacaan ayat suci Al-Quran asok. Lamun terngandung, asok. Alhamdulillah, sok bacakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wa ilaihi turja'un. Sok baturan dibaca kabeh mah lila atuh meureunna. Tah sok bacakeun. Da urang mah tos biasa teh di kampung teh di kota naon sing anu dibaca setiap malam Jumaah. Yasin asok. Lamun boga hutang. Tah sok biasakeun lamun urang keur selama hamil teh baca bacaan ayat suci Al-Qur'an.
pan ieu mah lain nu direngenengna teh ampun. Atuh tupan bakalmu, atuh tupan oplosanmu, kadikit jos gitunya. Urang mah atuh cek si Bang Bayi dina jero botem teh geboy mah. Allahu akbar. Biasakeun baca-baca ayat suci Al-Qur'an coba. Supaya apa? Yang didengar oleh si anak, si Bang Bayi anu dina jero botem adalah suara ilmu, suara ayat suci Al-Qur'an. Insyaallah jadi anak yang soleh. Kemudian si anak lahir ke alam dunia, wayahna tah bapak tinggal ka bapak ieu nama. Wayahna tong mata lamun indungna ieu. Pamajikanna keur heuheujeun wayahna bapak tong sok liar ka mana-mana. Secara kernyera mun rapet-rapet. Sok ayeuna keur ngajurukeun ge wayahna jeung tumul di dinya. Sabab naon? Pas lahir anak ke alam dunia langsung adanan ku bapak. Ku saeuna Bu? Ku bapak tong engkeun ka Pak RT. Segeunaheun sok rara-reret. Eta maneh eta modir kunaon maneh di dinya? Nyeta eta diana ku tanggal jauh. Nyeta Pak RT pamajikan teh keur heuheujeun eta maneh kala di dinya atuh. Lah nyeta sawan pokona Pak RT jung kali itu bisi budak kuing ke lahir poyana pangadanankeun coba adan ku Pak RT. Allahu Akbar. Pasti lu rata-rata. Waduh gede euy. Allahu pasti ku Pak RT mah. Mantapnya kudu bisa adan bapana, bisa-bisa ngadanan orok atuh. Da sok sanajan alus ge adana teu kudu alus-alus teuing ngadanan orok mah. Sok sanajan alus sorana, panjang napasna, ngadanan orok mah biasa we. Ieu mau ngadanan orok make lagam Mekah. Allahu Akbar. Budak kabulusan manten atuh. Biasa we. Mantap tapi yang minimal make seni sok biasakeun. Ieu mah sakalian dititah di masjid meuni kos di peta wadal. Hayo adan hayo mending maneh juga. Nya kunaon mung adan lah bisi runtuh masjid. Nya kumaha adan mah takut runtuh masjid ampun. Sok biasakeun adan. Make seni Allahu Akbar Allahu Akbar. Make seni kageunaheun. Tadi bacaan ayat suci Al-Qur'an make seni geunaheun. Dia mau ulah azan dina sapeper padenge ka mana-mana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Paling ge batur teh barewijil kunaon mah? Make seni atuh saeutik mantak biasakeun geura. Atuh bisa kenalkeun ngadanan orok we atuh geura. Ieu pan kumaha meuni di dita adan teh meuni hararese di masjid. Ampun meuni nu ada di hiji adan sok biasakeun adan ya. Insyaallah lamun urang sudah terbiasa pasti bisa. Langsung urang teh panyaah geuning ka budak teh rada gede saeutik insyaallah sok bere deui ilmu bere deui pendidikan ku urang pan urang mah nyaah leres bu ka anak teh nyaah. Bedaan si jimat, si ratu, si raden sabari tiwang tengennya, si presiden, si demang. Beak we si inten, si berlian, beak urang. Padahal tetangga sabelah mah delek. Ratu kuku budak hidung oke. Urang mah akan jadi anak si ratu we. Ngan kacekna teh sok loba salah hungkul kaluang di Jampang, omong nyaah ka budak tapi tara di aku. Anak taha ieu teh. Kaluang di ditu. Anak taha ieu teh. Tungtung nama budak geus sadayana wing teh anak taha nya. Meureun dari aku meureunang. Tah mantapna pertama tasnya ini teh anak Umi sok berikan ilmu pendidikan gimana nyarekeun budak dengkeun ya ilmu ya keur nyarekeun budak teh Bu wayahna tong sok aral subaha budak belek tong sok aral subaha pan ieu mah kumaha ngengkrengna ka budak teh budak aya nyarekeun budak belek kalah dicerekan daripada sare budak kalah ngabelor. Ayo belah pan inu macanya teh mancan ngarikeun langsung keluar budak daripada es nya teh kalah ngabelor. Sok biasakeun atuh ku sholawat teu cara jangan baheula pun aki malih ku sholawat yang baheula ku ayun amin ayun ambing di ayun ku samping eta neleng nengkung
Neleng ningkung gerak gede gerak jangkung. Gerak gede gerak jangkung gerak sakola ka. Eta jijik jauh-jauh ka Bandung pan di gaya sakola lin. Nu ka Bandung we dia ge loba sakola. Tah zaman baheula mah kitu pun aki mah ayeuna mah urang mah ganti supaya jadi ilmu keur si anak tah kumaha carana nyarekeun budak ku sholawat Bu. Hikmahna sholawat keur nyarekeun budak insyaallah budak teh sare we. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah budak teh sare geura ku sholawat. Sebab hikmah tina sholawat tong ge keur nyarekeun budak ieu Pak Bu nitip. Tong ge keur nyarekeun budak, ibu asal disertai ku hate anu ikhlas, bisi ibu sok dipelotosan kudu jadi salaki di rumah tangga, ayeuna mah aya obatna. Naon? Bacakeun sholawat, usap beungeut nu sok melototan. Dasar indung sia mah usap. Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah ngaleh gitu. Tuh. Asal hate nu ikhlas. Tuh, obatna tah sholawat disertai ku hate nu ikhlas. Wah, kita jauhan teh ibu teh. Waduh, aya nu nagihan ieu, aya nu nagihan ieu. Gampang obatna naon? Sholawat baca penting kajauhan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah nu nagihan bikin dapat euy. Eta mah hutangna lobat euy meunang. Meureun we. Mandat pertama sok biasakeun sholawat insya Allah nyarikeun budak rada geus gede saeutik sok ayeuna pendidikan geus di mana-mana geus disadiakeun ku para pemerintahan teh dimulai tingkatan dasarna sampai tingkatan atasna pentingna ngajikeun diajar naon alif ba ta sampai iya di mana di masjid sok serenkeun lamun sekiranya urang kirang mampu keur ngajarkeun budak dina kailmuan sok para kiaina di dieu tuh belatak para ustadna loba sok serenkeun ieu pan kumaha diantep budak teh sok ayeuna mah senang ngaji budak teh diajar naon alif ba ta sa jim ha Allah Tuhan kita lain bantuan gampang cuma dibagi lagi Hodada rojai sin sin dari yang kaya sampai yang alif ba ta sa jim ha mari kita tingkatkan Hodada rojai sin sin masuk surga ya bilang amin semuanya masuk surga amin. Makanya cari ilmu bere ilmu ke anak-anak yang kurang supaya jadi anak anu sol berangna diajar naon hiji sareng hiji sami sareng lamun bisa ngaji tangtu bisa ngadu insya Allah lamun geus ngaji mah engke teh di dieu teh tapake si giliran naon giliran ngadua illa hadratin nabil mustofa insya Allah di mana aya nu ngariung arek dibuat arek nganaon wae nu ngariung pasti kapake nu bisa doa mah illa hadratin nabil mustofa ieu motivasi keur urang keur anak-anak urang supaya getol neangan ilmu pasti sabab lamun dua sareng dua sami sareng opat mun bisa ngadua katang tu menang berkat ari dia berkat naon besek tuh ayeuna kira-kira berkat anu maca hadiah jeung berkat nu lain sarua apakah henteu henteu beda da urang mah anu teu maca hadiah mah teu maca doa mah dina besek tadi oge tapi nu maca doa karak illah hadratin nabil mustofa tingali digireun rantang sarampi baca dina rantang beda jeung dina besek ieu punten keur motivasi keur anak-anak urang baca dina rantang kahiji biasana naon sangu heula tuh rantang kadua daging rantang katilu tentang rantang kaopat kunci rantang kalima bihun rantang sore hiji kaopat heuh kena eta mah bener rantang teh tah bikin tuh eta teh jeung boga ilmu beda jeung anu dina besek beda sangu sampuruluk dituruban ku alkatib geuningannya juru belah dieu geuninganan bihun juru belah dia kentang juru belah ditu kuncis juru belah ditu tuurna ampun beda nu boga ilmu mah ngan wayahna nitip ieu mah nya ka ibu-ibu di dieu bisi
Lamun aya riungan seperti itu wayahna lamun doa can beres eta beset tong sok diburudulkeun. Kaluang di Japang mah doa can beres-beres acan eta beset burudul teh di kamar. Beramin keneh, amin ya Allah ya Rabbal alamin burudul teh beset. Mampang eser ke nu beset cenah. Heeh, amin ya Rabbal alamin sok eser-eser. Amin ya Rabbal alamin sok eser-eser. Kira eta amin ya Rabbal alamin sok eser-eser bakal dijabah atau moal. Apa masak najan beres doa mah walhamdulillahirabbil alamin kakarak besok pikirkeun mahnya ya amin ya rabbal alamin sok eser-eser gitu. Tah maka nitip wayahna tah ieu membina mendidik anak-anak kita, mendidik keluarga kita supaya jadi keluarga yang soleh insya. Sebab Bu Pak nitip ayeuna teh orang Yahudi tidak tinggal diam. Lamun orang Islam semakin berpecah belah, orang Yahudi semakin tepuk tangan. Ayeuna teh orang Yahudi teh hayang sabenerna ngajakan perang ke orang Islam. Ngan teu wanieun kunaon sababna? Dominannya minimal di Indonesia orang Islam paling terbanyak. Tapi orang Yahudi teh cicingeun membius orang-orang Islam dengan cara taktik dan strategi. Pertama melalui fun, hiburan. Contoh zaman ayeuna hiburan televisi bisa mengganggu generasi muda umat Islam. Contohnya budak ngaji tadi kaganggu. Akibat naon? Eta teh program Yahudi nya aya nu pemain dina anak jalanan orang Islam ngumpul gitu. 90% orang non-Islam. Hati-hati. Meskipun pakai kopiah, meskipun mengucapkan assalamualaikum, hati-hati. Itu kan cuma sinetron. Makanya jangan terbius sama sinetron. Jangan terlalu cinta sama sinetron. Amin. Insya Allah, masak nanti dia di fun itu sudah membius orang Yahudi mah. Yang kedua melalui fashion, non fashion pakaian. Tidak sedikit orang Yahudi menciptakan pakaian-pakaian yang sekiranya tidak dibolehkan oleh Islam. Bagaimana? Pakaian yang tidak menutup aurat. Awas hati-hati, matakna inung bapakna, wayahna pangmelikeun budak urang teh pakaian anu menutup aurat. Salah satu manfaat, salah satu hikmah menutup aurat adalah untuk menutup perhiasan-perhiasan ibu. Tah, bisi dari dia mah apalah, balunghar di dia mah. Amin. Balunghar di dia mah sagala kabeli, wayahna. Lamun kurang sagala kabeli, emas kabeli, wayahna tong sok ditemong-temong kabatur. Siap ku siap. Da ibu sok make emas mah di mana-mana ge, wayahna tong sok ditemong-temong kabatur. Bisi katempun kuno panasparan karunya salakina anu liuk eueuh ragam saya mantap tong sok ditemong-temong ka batur ieu makarak make imitasi ge menika cida agulna nanya ka batur teh dah yang katempo bade ka mana teh make kongkorong gagantiana sabari colek di dieu dah yang katemong ku batur kongkorong di jero kene sasalaman kuateun di dieu tah hayang bijil. Ampun, awas hati-hati, bisik katingalin perpanasaran karunya nu tadina siga nu heueuh soleh arek ka pangajian meureunan ibu teh gumelis anu jadi salakina bapak bade ka pangalasan mangga assalamualaikum cenah da biasana kudu ngucapkeun assalamualaikum pas diuk tingali anu kitu roncong di dieuna dia nu kena ga aya kolotokan dina ieu dina ceulina mun diberehenel pantung-tung nama anu panasparan mah ngeuk amak nyedek tanaga nyedek pasti balik ka imahna teh teu salam-salam acan geblung panto inung sia kunaon ari tadi meuni gumelis ari ayeuna meunikeun jam motor kitu kunaon inungna meunikeun kitu syukur ditanya teh tah hidina dia teh iya diuk jeung anu sagala reuncam batur mah tipe galangan oge meuni kasih kali yo tah siku dina ceulina ge meuni pinu dina irungna ge dina bohongna eta sagari kasoleh ari kami mana kateu amana dia ge aya tama-tama keteuing kamari dina cici budak tah Allahu akbar makanya pandai bersyukur Bu kajeung tongkok ditinggali-tingali ka batur atuh jeung tamu salaki pangmeulikeun teh henteu tamu tinggalian keur salaki ibu di mana di kamar bapak nang meuli bapak teh gitu tah nang teh di kamar tong teh menang ka batur
bebek tah gitu. Keur boga kitu teh keur boga nu boga marapia we kalungkeun kayaknya. Maka tong ditemong-temong ka batur, salah satu manfaat menutup aurat adalah untuk menutup perhiasan-perhiasan yang ada di ibu. Insya sok agul lah. Eta teh mau dibawa di daerah ge mau dibawa ka kuburan moal. Segala rupa harta benda, jabatan tong sok dipake sombong. Geus maot mah moal dibawa. Naon nu dibawa cing? Kain kafan jeung kapas. Eta nu dibawa kali bawa naon ge? Mantapna tong sok disomongkeun kitu mah. Awas kajeng. Tutup aurat urang, tutup perhiasan urang. Tong sok ditemong-temong ka batur. Eta aurat anu boga budak wayahna eta kudu ditutupan. Aduh waas. Tong GRT ustad oge ningali anu sing burhil mah tukangan mamolotot atuh. Atuh dah cager daripada ningali doma ayo komentar. Sok cager. Ngan ari ustad mah aya bedana jeung RT. Ari RT mah ningali nu kitu teh. Wow, cenah teh RT mah ari ustad mah sok istighfar. Kumaha istighfar? Astagfirullahaladzim teh. Sudah min haitsu la yahtasib cenah aja teh. Allah ngan sok sabari kuro kumaha kurona. Wa asfumunu Atuh udah ningali nu kitu Gusti anu agung sudupan wayahna ngomong ka suku teh asap mah tidak teunan wayahna punya tong make pakaian anu sekiranya tidak menutup aurat insya Allah seperti legging kan gitu lain ulah meuli legging tapi tong dipake luaran pake jeroan pake deui gamis tuh tingali di dieu ge make kerudung dan nyaho keur pengajian bulan mah nya tuh make kerudung tidak akan menutupi kecantikan bu. Di dia tinggal. Meskipun pakai kerudung, tidak akan menutupi kecantikan. Di dia gitu, garis, nugaris. Mantapna sok tutupi aurat insya Allah ditipina anak-anak orang dari mulai pendidikan anak, dari mulai pakaian anak, makanan anak, terus dari ilmuwan anak-anak orang supaya jadi anak anu soleh. Insya Allah anak anu soleh mau bakal nulung ka orang di mana orang ngitih wajib mustari ninggang mangsa nu utama cunduk nu tangtu maot ngarana bakal nulungan orang insya Allah makana inung bapana heula anu kudu soleh yang boga anak anu soleh ibu kumaha sih tah mantakna kebahagiaan keluarga arbaun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu salihatan wa auladuhu abroron wa khulatuhu salihina wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Ada 4 dari kebahagiaan keluarga. Hiji istri anu tuh sampai kabudak istri na heula indung na heula anu kudu soleh siap pun jadi istri soleh siap. Hiji istri nu soleh mah iza nazarta sarraka. Jikalau sang suami memandang, jikalau sang suami melihat istri yang solehah selalu membahagiakan. Asok sekali-kali ditutup salah ibu, sok ngebahagiakan. Bapak nutup wae ka tadi, sok bila enu kakirangan dina diri ibu mangga gitu. Ieu pan lain cara ngarti di pelong kudu jadi salah kita. Eta bapak sia menang melengeh tadi. Jadi melengeh tungtung nama gerak. Sok bahagia dong jadi salah kita. Jadilah istri yang pengertian. Insya Allah jauh tina pepaseaan. Lamun nges istri nges jadi pengertian. Urang asok para sehat bu asok. Asok ke ibu-ibu jeung bapak-bapak ustad dia tanyakeun arasok para sehat mah ngan ulah sampai kan pas sehat kadang kubat. Sok kumaha sok ayo belajar pas sehat. Kumaha carana atuh? Ieu contona da ngaranna pas saya mah pasti aya wae dina keluarga kan ulah sampekeun awet rajet. Cek teh sisi campurileng oge. Apal teh sisi campurileng apa? Apa sih? Rumah tangga jeung manehna nya palurah anu bageus. Mana palurah kapayeun? Apa biasa ini teh mau biasana soer nyawer gitu. Geus hitung lilana. Anu karunya panitia nya kudu bayar nyawer di. Tah pertama dina keluarga mah kitu ngan wayahna lamun dina pasea tong sok kalah nyeri budak wayahna nya. Ieu pan pasea jeung jadi salaki budak menjadi korban kuatan hulu budak kuatan bae nyol.
karunya pasti aja bisa laki jetet di tak huruf udah dasar bapak siapa tengah waro mantap mana dia kudu ngawaro dah yang jajan mati inung ampun eta jetet di udah teu bisa ojah jadi pangkek sukuna untung lancar nama kabur ngagajar kaburuan kumaha kabari nyanyi tung keripit hai tulang bawang bibir nyungcung teu boga duit kalah salaki ngajak perang mun salaki duitna carang kasalaki wung wang di dapur menitong tengkrang budak jadi sabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawa ciwit barigu sakegit ngabibita sayang berit yang tadi nah ini hati-hati ya kajem da aing ngaranna pasya mah aya wae wayah nabu contoh pasya seperti kieu bunya ibu teh bapak teh aya ka amuk bareng ka ibu teh wayahna tong sampai ka dengan ku batur kumaha carana kieu teu pasya ieu teh geus diajar pasya ieu da pasya mah aya wae piring moal pake truk jeung truk ada yang teh teh salakina teh kira-kira ada yang ingin mal ku batur tah moal dijawab ku pamajikan atau sampai ingat-ingatan kemarin jadi kulikan sabun itu belum salah pakai deh dengan beri amplop itu belum salah pakai kena sabun kira-kira ada yang ku batur mal gitu mal pasnya teh aibu panio pasnya teh waduh kada nyon 7 RT dasar yang sama oh, sangkilang diharupun budak, ay budak bader, ningali kalau pasien itu budak bader malain, geretong, dipotong kira-kira budak. Kira-kira budak gitu kan era mah. Makanya atur pertengkaran kita di mana di kamar tutup jendela nah, tutup pantona kunci, pantona sok gitu, bereskan pada hari ka. Insya Allah sok tah. Dari keluarga mah kitu, matakna didinya kudu aya saling pengertian kumaha saling pengertian teh kieu contohna bapak teh meureunna ngadu balik ti pagawean ngan hanyakal poe harita minggu harita bulan harita mah hasilna teh